Halo Yan, tadi mana kamu? Aja sekarang 2 juta, saya tetap siap, Chan. Ini Chan, siapkan sampai-sampai ya, saya racis. Hah? Ya, kelas perbaiki, yang di mana? Ya, Chan, saya kena. Bada di kemanakan, ya. Mister Kawanahan, wah, amai. Ya. Halo, assalamualaikum. Yo, Akang. Kamari teh minta ngirimnya. Kade, tong dapat kepoya-poya tadi itu 8 juta. Jangan WC, Akang. Kudu karunya kan ini dia. Ngalana teh di dia teh ngusak WC. Encan di tuyul-tuyul kudu nengan. Ini nama abalaga tak ieu ge aya ieu 7 juta bieu pengen ngukurkeun. Hei, kada mal dapur nu sanggeus WC mah aya abai boga WC mah kan urang teh moal nagok sisi susukan. Nagok mah di WC meureunan. Hitut gak mau kadengin tatangga. Yuma. Awas, Akang beger. Kenin ngamuk gerak. Tanu ayana ya kamu ngadamal dapur. Marah Akang ngeliwat teh babari. Lah emang ngeliwat di kebunnya wa, Akang teh jaman ayana mah. Hek ngeliwat di dapur ayana mah kompor gas nih Kang. Kadang meledug gas na. Yuma menis sae ngadamal video teh. Make celana buntung, celana acis 2 juta seepkeun sapoe. Emang nggak gampang ngeliat 2 juta kiriman indungna eta teh di Saudi. Mau sekwese karunya tuh ujang. Mau ke celana buntung diuk dina mobil alus nang nyewa apan sabatur eta apan apan sa tatangga nin eta. 2 juta sekun cenah ayang. Yo eta sing karunya ka kolot eta. Mumahan WC di Arab dikirimkeun dipake poya-poya sia ngajajanan ka Bogor tuh eling hirup teh. Tah nin mah Bogor, cang nyen dapur. Sumur mah geus boga, WC geus boga ngarah babari ngising. Yeuh mah kos nu hooh, mah celana buntung diukna apan sa meunang nginyom. Seepkeun cenah acis 2 juta, omean tah huntu lempengkeun sakitu karehol geus kos dihinta. Loba nin mah duitna tah, si hayang mah. Awas Akang yeuh ku nin dikiriman gang nyen dapur. Genjang beli rana. Lamun Akang meuli rana nin direk jadi rana geura. Jadi beuli ku urang Arab. Ih, si Akang mah kitu tah, Akang. Halal baraya. Sanes gagayaan. Ini kasararae ngadamel video teh tah nin mah. Awas we Akang dikiriman dikitu-kitu. Make celana buntung diuk dina Avanza ku huntu karehol. Nya ku tegep teuing. Ujang, eta teh duit inung maneh kuli di Arab. Babagikeun ka kabogo bebep-bebep. Yayang-yayang ai daang kajoraskeun merakun teuing. Wassalamualaikum baraya.